Bismillahirrahmanirrahim. Yang Depi Wayang Wijaya, Bapak nikahkeun anjeun ka anak teges Bapak anu wastana Nurun Julia, ridho ditikahna ku anjeun kalayan nganggo mas kawin ku perhiasan emas 30 gram dibayar kontan. Nampi abdi nikah ka putri teges Bapak Nurun Julia Wasil bin Ahmad Wasil kalayan ngangge mas kawin ku emas 30 gram dibayar kontan. Kepada anak saya, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, semoga mendapat turunan yang salehah.